Kela, kela, kela. Ih, bentar dulu. Ini teh di daerah mana sih? Kita kesana aja lah. Ih, kayaknya nggak ada orang deh. Cobain aja we dulu. Iya, atau ke sana. Yuk. Bayarlah, bayarlah, bayarlah. Pakai lah, pakai. Isuk mayarna nganjuk lah. Korteng. Pamanan mang. Naon mang? Juta cegah hudang. Hudang tah. Tuh tuh tuh, ada jalma. Ya udah tuh, ayo ka ditu samperkeun. Yuk, yuk. Eh, anjing. Karbona pareum we. Seher mang, seher. Seher, seher. Oh, ini apa? Alah, anjing. Tuh mang kunaon tah mang? Oh, karbon. Eh, ayo. Eh, mang. Neng, kemana? Ini ke mana ieu? Kemana? Kemana? Kampus, mang. Mang, Abi kan di kampus. Mang. Abi ti kampus. Kan di kampus. Terus? Di Piwarang di Serpati. Oh, Nah, di daerah sini gitu ya. Nah, udah gitu kita itu mau keliling daerah sini gitu. Ah, di mah loba kebon resep we. Hayu ngeuleuh. Diantar ya ku ieu. Mun aya komisi lah ya. Siap. Siap, Mang, komisi-komisi teuing, mang. Lah kudu atuh eta mah main dari iman. Oh, mang, sing satu eta saha? Cing heula kot mah proyek cing lah geus budak mah. Penting mana heula proyek lah gede ieu. Proyek naon tuh, mang? Siap, siap. Cing proyek mah apa budak mah. Saya tah euy jangke. Ini sakot mah seriki sama aing keur ngadege proyek miliaran. Kenalan euy. Siap, siap, siap. Geus, geus, geus. Siap, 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 siap. Gitu anjing si Mang malah balaga. Eta mah tah. Geus hayu ieu mah resep. Kela Kang, itu di daerah mana sih? Ieu mah naon? Jelas tuh, mang mah. Cikupa we ya, tangan di Kertasari deketan Monas we nya. Monas. Heeh. Eh, kela kela Kang. Naon deui? Ieu naon nu kieu? Tuh, Mana ieu? eta tah. Ah, ieu teh daun non. Putri loba ka era atau non? Putri malu itu ya, kan digebrak. Mah digebrak ge tuh merungkut tuh. Anjing cucuk. Tuh, ieu merungkut putri malu ieu teh ngaranna putri loba ka era tuh. Tong dirabut kita mah bacucuk ieu pah, geus be. Loba di mah satwa monyet nu ge budak laki ge loba. Yo, jang tuh kali tuh. 50 hektar kali. Wah, eta kebon urang kabeh. Nanya lah. Urang kabeh lah nih taman jadi mun di dieu mah Gede emang. puyuh. Anjing, Naon kebon tuh, aing. Mang? Manuk naon? Ini kebon aing loba puyuhan euy. Jadi kayak tuh tanah nang meuli kamari tuh. Urang kabeh salaki kabeh. Di tangkalan naon ieu teh? Albiso. Dia euy, sini dia. Dia sini. Adek, bro. Ngaclong, ngaclong, ngaclong. Jauh boy. Di mana jang? Terus di mana? Dari mana? Di itu di mana? Terus naon di itu teh? Aduh lintek kan kieu bisa bawa ora gatel ya. Anggeran teh. Gubuk gubuk gubuk. Cukeut ah naon eta? Jarum Anjir. Kalau mau biasanya batur. Udah lah sih itu. Ah, bocah-bocah aduh, udah nyincak di dia lah. Tuh. Yo, ayeuna maneh gawe di mana? Kurang di pabrik ayeuna mah euy. Pabrik? Gajihna sabaraha? Lumayan we 850.000 lah. Mana di mana? Saeutik. Aing di ditu di Bogor. Urang mah gajihna ge gede, Sabaraha? setengah juta. Ya urang atuh. Urang lah, urang mah aya jutaan 5.000. 800.000 ceng, badag. Setengah juta. Gede. Langsung euy. Mang, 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 mang. Diuk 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 diuk. Oh, Lah, mana kamari pengajakan lah, tadi palaga tadi pisan lah. Ieu mang, urang Iya. aya maneh. On. Aduh, Mang, Raja. urang aya pagawean. Eh, kagak. Ditarik itu ngomong ada ite gandeng. Naon kayaknya dirinya? Nah, biasa emang. Negong. Mau ya menikmati senja. Kamu seupai sama cing saung kieu anjing. Eh, tipis mang. Terhindar dari corona. Iya, hiji deui karungnya teh dicaan. Dak saya. Bagus. Ya mang orang nanya gawe di mana nya? Lah aing main sama keriting-keriting wae gitu. Ngan ayeuna ya aing boga proyek gede ya. Urang emang pagawean ya mang ya. Bawa sok naon aing butuh gawe ya. Gawe di pabrik ngeun. Pabrik naon? Lumayan gajina teh lah. Sabaraha? 850. Saeutik mang, saeutik. Badak mang lumayan. 800.000 mah tuh. Keur bujang kieu mah lumayan mang. Awet nah meuli MLD ge lah. Saeutik mang mending di urang, urang boga pagawean urang di Bogor. Sabaraha gajina setengah juta mang lumayan. Ieu goblok. Setengah saeutik mang, setengah juta ribu. Setengah juta, juta gede naon 800. Yeuh goblok. Nyicil motor ge moal kabeuli geus. Setengah juta ye. Bejakeun ka dulungan di dinya heuh. Nya nya siap mang. Isuk. Urang erek daftarkeun isuk heuh. Jadi ayeuna urang ek ini teh aing boga proyek ieu. Mangga mang, mangga siap siap. Bro, jadi ek milih di mana mang? Setengah juta naon 100.000. Setengah juta. Kayak hajakal mang sia. Setengah juta gede gaji. Ya mang urang can cabut kenalan jeung awewe ieu ya. Nah, geus siap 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 siap. Siap siap. Yo yo. Kade oh eta setengah juta gaji. Nya siap siap mang, babari lah teu urang gasrok kalapa. Geus tuh ieu kebon ti kalau kalon kuler ti kaler ka kulon teh lah. Kebon mang teh kabeh oh kebon abiso bareungit mang nya. Lah kena di biasa asri ini gitu lah. Ai semuanya teh aya sabaraha tangkal mang? Ah teh nyaho pokona mah jaradi. Jaradi we tangkalna harade deui mah sok. Kucubung eta mang kucubung. Loba eta mah di astana. Oh siap heuh gitu mah. Di sok nek meuli kebon mah ka mang ya, kebon mang hungkul di ditu kali lah. Lega gitu. Geus neng ya, geus burit heuh. Geus kari urang-mulang we aya tempat sare mah di mang we lah. Oh, siap. Yo, di kota Prangasaan roller coaster eta. Roller coaster. Coaster. Aya anu juga kareta gitu kan? Lah, eta mah lain, aneh di mah ade. Yo, telepon mah heuh. Oh, sok mang mana? Goblok roller coaster goblok ge. Jang tulungan ye. Mang, hirup kene tuh mang. Ya pangarah. Lah ini lagi gangah. Gak mau. Gak mau pakai. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo Ngapain que itu rapat terang? Ngapain? Ngapain? Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en.